parah nih. Ah, Mang Doyok, iya ya, kebon teh Mang Doyok tuh. Nah, mana watesna ieu teh, Wan? Ah, eta tah watesna nama tah. Tuh, main kalebak tuh. Oh, itu kabeh anu pelak sampo. Heeh, itu tuh, pelak sampo hungkul. Nah, itu meureun hanjuang belah ditunya. Heeh, tuh batasna itu hanjuang itu. Kabehna sabaraha ieu teh 100 bata. 100 bata aya lah, 100 bata. Heuh, pasna hargana kudu sabaraha wae ieu teh. Keun wae lah Mang Doyok 20 juta oge. Da ieu sabatana 200. Duh, ieu teh aing geus wani ieu kebon mah. Ieu teh moal bisa dikurangan deui, Wan. Duh, geus harga sakitu lah paling oge. Urang keur butuh ya gede murah kudu. Atuh kieu wae, Wan, yang nang pada dijualan heula. Meureun ieu mah kebon mah jadi keun wae ku urang itu waras dikurangan mah. Heeh, heeh. Ku urang ayeuna dipanjer heula 200. 200 ieu mah lain ngahinakeun ieu mah. Heeh. Manjar hungkul 200 ribu heuh. Heeh. Tanda pang jadi. Ya siap tapi ulah lila teuing nya Mang Doyok. Moal pan urang butuh. Urang rek jualan heula, Wan. Heeh, siap siap. Tapi geus ulah ditatawarkeun ka batur, Wan. Heuh, moal aya geus aya nu ieu mah. Nah. 100 200 ieu mah pamanjer heuh. Heeh, nya siap. Deal nya? Nya deal, ulah lila teuing Moal. Nya atuh nya Mang Doyok. Heeh. Hatur nuhun. Heeh. Duh, wani kacida ieu euy. Sampeuna ge ku aing cigana meunang 2 toneun euy. Wah. Coba deket ka jalan euy. Aduh, aing kudu ieu mah bergerak ya si Faisal sugan boga duit euy, kukumpul ah sabaraha nya aing. Pak, nak keur naon di dia? Eh. Yo, ieu teh ku bapak geus jadi kebon teh ieu teh ya pedah Mang Wawan tadi teh butuheun duit. Butuheun duit. Heeh, butuheun duit. Jadi ku bapak kakara dipanjer 200 ribu. 200 ribu Heeh, kabehna 20 juta. Oh, iya. Sabaraha bata? Mana buka sabaraha itu? Boga gambaran 5 paling ge. 5 juta. Heuh, pan ari kebon mah hese nu ngajual kebon mah coba ieu mah deket imah. Ya ah bisi ku batur mah tah ku bapak dipanjer 200 ribu tadi teh. Ieu mah meureunnan ngajual sampuna ge. Meunang 2 toneun mah ditaksir teh deuleu. Meunang ieu mah. Mang Jack sok meulian keneh sampe? Kosong. Heuh, engke wong jual ka Mang Jack sampeuna isukan. Oh, dijual ka Mang Jack? Heeh, isukan geus geus puguh jadi mah. Kamu geus kaduitan. Man meureun lamun dijual heula sampe ge, Pak. Langsung kabeuli. Pan moal meunang 2 ton man sabaraha tuh. Moal meunang. Teh gue bapak maek neangan duitnya. Heeh. Maneh engke lamun aya neangan duit tumbah tambah. Heeh. Heeh. Ieu kebon lega kieu euy. Oh, ini 2 ton mah euy. Neng, kebon teh geus tulus dijual ka Mang Doyok. Tah, ayeuna ieu antosna karek manjer 200. Tah, kesesana. Ulah teh dijual, da duit mah geus aya. Ulah teuing, ulah tulus. Nah, ulah tulus kumaha neng ieu duit geus dipanjer 200 ribu ya. Ih, pokona mah ulah teuing, pokona mah da geus aya duit mah. Balikeun deui. Alah, aing kumaha tuh neng ieu? Kumaha ieu? Geus balikeun deui. Aduh, nya atuh nya neng, antosan. Bapak gimana Mang Jack? Eta geus kaduitan. Sampe di kebon Mang Jack mah. Cih, nah masih keneh meulian sampe? Ya anggar Bang Doy atuh da. Lumayan lah, ayeuna keur lumayan hargana. Ai lumayan mah sakalian nu aing beuli tah sampe. Oh iya nu Bang Doyok. Pan dibeli si Iwan, dibeli ieu teh nawarkeun manehna keur butuheun duit. Tapi ka mana? 100 bata kan itu tuh, borongkop aing lah. Sabaraha aing le? 1 jutaan bae. Oh, aing teu wani 800 mah kok aing diduitan. Atuh 100 deui pira ge tempo lah ya tempo lah. Aduh buruhna atuh sakitu mah. Tuh, Mang Jack tuh. Ah, ieu mah lega atuh 100 bata tuh. Nah, balik deui, Pak. Iya Mang Jack pan tas ngaduitan sampe teh nanti Mang Jat mah. Wah, ieu mah geus siap alaeun euy. Heuh, siap alaeun cek aing ge. Oh, 800, embung 1 juta mah aing. Geus tambahan 50 lah jadi. Ah, embung. Enak badeuna ge duit ge bieu geus ka Mang Jat makeun eueuh. Paling ge aing ngadepean 500 ribu heula. Mun daek 800 paling dibeli. Heuh, sok atuh lah geus bae-bae lah. Bikeun, Pak, bikeun, Pak. Untung mah tambah bae nya sah. Daek. Heuh, sok bae. Sok atuh lah geus bae-bae lah. Bikeun, Pak, bikeun, Pak. Untung mah tambah bae nya sah. Daek. Heuh, sok bae. Lu opat tah 500 heula ku aing isukan 400 deui. Heuh atuh, deal nya. Heeh. Heeh. Tah, pokona mah ti dieu batos ka ditu tuh. Heeh. Ka ditu tuh hanjuang tuh ka ditu. Kop nyerenkeun sampeuna aing nya. Heeh, aing teh patuli barudak tah diala ayeuna mah barang keneh. Heeh, katunya. Heeh. Halo ya. Bisa ka dieu teu? Iya, aing geus meuli sampe ti kebon Mang Doyok. Keun we Mang Jat mah isukan we alana ieu Mang Doyok heula ye. Heuh, uang kuat ayeuna. Mawa pacul ti rumah. Heeh, ayo, bro. Ayo, ayo tambah tambahnya, Pak. Heuh, aing kalah lieur euy. Lieur. Aing di mana neangan nambahna deui? Mang Doyok. Kumaha Wan? Urang can kaburu neangan Wan, keula atuh ulah rurusuhan teuing. Duh, hampura Mang Doyok. Duit teh pamajikan geus meunang, kebon teh moal tulus dijual Mang Doyok. Lah, Mang Iwan kumaha atuh aing teu pararuguh pisan barang jual teh. Duh, hampura Mang Doyok, urang kalah kapasea jeung pamajikan. Ieu we duitna dibikeun deui Mang Doyok. 200 ya tah. Aing mana kumaha atuh? Hampura pisan. Ih, Ih, sia mah wan teu pararuguh pisan kos lain kolot. Aing geus tulupan telepon ka segala aing geus ka indung aing geus ka mamang aing segala geus. Ka dulur-dulur aing nu di kota nu di Bandung nu di Banten nu di Solo ku aing geus teleponan rek minjem duit siapa teu pararuguh pisan kos lain kolot. Duh, hampura pisan Mang Doyok, lain erek ieu, lain erek heureuy. Ieu we ya jeung meuli rokok ya. Tanda ieu na pangrugina tah. Ih, sia mah. Heuh geus atuh lah kitu mah. Nah bener eta teh Pak teu tulus Pak. Kumaha tuh Pak? Heuh teu tulus sal cenah. Gatot aing kita duh. Aing kumaha teuing beja ka dulur aing. Heuh Mang Doyok, hampura wae nya. Sal, hampura. Heeh tuh Mang Iwan. Heeh katuh. Ih, teu pararuguh pisan sal. Ya jeung si 100. Heeh. Pak, ai sampo kumaha tuh Pak? Pan geus dibeli ku Mang Jek. Yah, padahal teuing karepna teuing kan wae urusan Mang Jek cenah jeung si Iwana. Kancan alunas ieu ka aing ge kakara 500. Kan wae bongan wae salah si Iwan lain salah aing teh mah. Mang Jek, keur naon eta di kebon urang? Kebon urang naon sia? Aing mah menang meuli teh si Mang Doyok. Pan ieu kebon si Mang Doyok. Ji ji ji. Pan ieu mah teu tulus kebon ge dijual ge. Ih, karep teuing kami teh urusan jeung kebon. Aing mah meulina sampe tah geus dibeli ku aing 1 juta. Alah, aing kumaha ieu? Teu tulus bajek dibelina ge da pamajikanna ge geus meunang duitna ge. Kalau geus dibikeun deui duitna ge bieu. Ah, hayang nyaho aing mah teu urusan eta mah urusan mana jeung si Mang Doyok. Aing mah meuli sampe ke si Mang Doyok. Eh, goblok si ayat geula teuing. Duh, wayahna kudu bajek ulah tulus. Wayahna yeuh. Ulah tulus kumaha? Da geus dibeli aing mah. Geus we atuh uang gantian deui 1 juta kurang. Ah, teu bisa kitu. Ya aing geus dibatieun ge geus sabaraheun. Mun 2 juta tah ku aing karek naik. Atuh ulah 2 juta pisan, aduh nah mahal pisan. Ih, aing mah urusanna bisnis, wan, eueuh kawan yang bisnis mah. Iya sampe payu 2,5 juta mah ku aing mah geus di ala. Aing muruhan nu digawe paling beak 500.000, tah berarti aing geus 1 juta sidik. Huh, aing. Heuh atuh ya. Ah, ya mau geus rugi deui wae aing. Urusan mana soal rugi mah tah geus heuh bae. Goblok cuma doyok tah dicarekan mah. Tuh balik pisan ieu nu kumaha aing kalau beuki dobol wae ieu. Punten Kang, bade tumaros ari bumina Mang Asep Jablay paling mananya? Oh, Asep Jablay. Ke uang susulan. Pi, aya meureun kangge rokona. Kalem Kang, kang rokok mah aya, tenang we lah. Pokokna mah tenang, aya kang rokok mah. Ah, aya tah kang rokok mah. Wartosana di paling mana bumina Asep Jablay? Mohon kada di susulan da bumina teh nanjak. Tah mudun. Nanjak deui, ka sawah murungkuk wah. Sedih tah susulan nya. Antosan sakedap, Bang Boy. Urang susulan heula si Asep Jablay nya. Ah. Tungguan, gak usah ke sana. Ah. Si Asep Jablay na ka dieu. Siap, siap, siap. Kali lah Mang Jack. Ah. Mana Mang Jack? Bang Boy. Oh, si Asep Jablay teh. Jauh cina keur indit. Jangka penat mah. Teu aya ah, nuju angkat kudu disusulan kana ojek. Ari na mobil mah biasa Kang disusulanna. Moal biasa, da jalanna teh alit. Ukur motor di sana kana ojek. Oh, sok atuh Kang, susulan kana ojek. Atos lah atuh ah. Nah, tadi abi meser rokok kan di warung gaya angsulna, Oh. kangge ongkos ojekna. Beak hidung tadi. Kitu di warung, oh pulangan Bang Boy. Ongkosna. Ya, ongkosna. Gak kurang disusulan deui Oh, kana ojek disusulan. Bang Boy. Antosannya. Tong lila teuing karunya. Oh. Kali ke heula dieu. Siap, siap. Kang, nya lami pisan nya. Duh, kana unggul lami pisan nya. Ya lami-lami teuing ieu teh. Ya, atuh tos lawang susulan ku abi karunya lah bisi lami. Nya sok atuh susulan. Oh, siap. Abi di dieu nya ngantos. Oh, siap, siap. Sok atuh. Siapnya. Oh, diantos pisan. Yo. Lami teuing. Siap. Oh, nilasan. Aing kesel nungguan. Aing karunya karunya euy. Ampun. Udah we. Penting cair. Mau doraka nya? Doraka sih. Tapi lah. Keun we. Ya, da lain aing ieu nu ngabobodo ge Mang Jack. Sarua atuh kabawa eta diokeun boga duit atuh. Tuh kan. Mah mun aya itu jalma. Urusan sama Bang Doi urusin. Ih, ih.